بكرمتهم وغفر ذنوبهم وستر عيوبهم ونور الله قبورهم بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Langkung dipayun ulang sadayana muji syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ulang sadayana ku Allah dikudratkan, diiradahkan, biasakan pada ia tempat anu mulia. Mudah-mudahan kempalna urang sadayana jantan wasilah karena kenging rahmat ridho maghfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke ka keluargina, sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para tokoh masyarakat, oke para ibu, para bapak, miwah para santri anu kusim kuring dipihormat, kalayan mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa ta'ala dimuliakeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin sadayana, upami kurang ditinggal sejarah setiap nabi sareng rasul eta ku Allah dipasihan mukjizat disesuaikan sareng lawana. Upami zaman Nabi Musa alaihi salam lawana Fir'aun, maka Nabi Musa ku Allah dipasihan mukjizat kagagahan. Upami di zaman Nabi Isa alaihi salam seueur ayeuna anu tiasa ngobatan, maka lawana mukjizat Nabi Isa alaihi salam tiasa ngobatan anu buduk, anu bisul, bahkan bisa ngahirupkeun anu mawa. Upami di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seueur ayeuna anu lawana biasa ayeuna ujung tombak sareng ujung pena. Ujung tombak hartosna perang, ujung pena hartosna sairan-sairan. Maka Allah pasihan mukjizat ka Kangjeng Nabi ku Al-Qur'anul Karim. Upami di zaman Nabi Sulaiman alaihi salam, anu mana Nabi Sulaiman nyaeta turunan Nabi Yakub ke-12. Lahirlah seorang Nabi dan Rasul Allah yaitu Nabi Sulaiman alaihissalam. Didinya seueur pisan kerajaan Nabi Daud alaihissalam. Keistimewaan bisa nyelehkeun tentara Jalut atau Nabi Nuh sebabkeun Goliat. Eta Raja Jalut anu sakitu jangkung badanna, si Bambang si Aswatana uratna sapertoskeun kawat. Tapi eta Raja Jalut eleh ku Nabi Daud alaihi salam ngan saukur di katepel. Keistimewaan mukjizat Nabi Daud alaihi salam, upami anjeunna macakeun kitab Taurat, maka manuk anu hiber bisa eureun, angin anu ngaleber bisa eureun. Bahkan ku indahna suanten Nabi Daud alaihi salam, bahkan di surgana Allah suara bakal kakuping ku urang sadayana. Mudah-mudahan teu aya di iwani suara Nabi Daud alaihi salam. Mudah-mudahan urang tiasa nguping indahna suara Nabi Daud.
bapak ibu lamun urang gaduh urang kali urang tebar di kucuran upami dihibakan teh mudah-mudahan urang kali teh suarana sapertoskeun solat Nabi Daud, kasepna sapertoskeun kasep Nabi Yusuf, badana sapertoskeun badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gagahna sapertoskeun gadah Nabi Musa, kasobarana mudah-mudahan sapertoskeun kasobaran Nabi Isa, kabaguranana mudah-mudahan sapertoskeun bageuna Nabi Ibrahim alaihi salam. Bari ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, nyuhunkeun pertolongan ka Allah, barokahna para nabi cing dilungsurkeun ya Allah ka urang kalih abdi. Osok kitu tara. Ayeuna mah kudu mudah bari dimanian teh. Lain kala dicarekan budak ayeuna di mana teh. Cicing sia, manian. Samani isu aku juga mana gitu kan. Jadi bari doa ke Allah. Nabi Sulaiman alaihi salam dipasihan keistimewaan ku Allah, dipasihan kelebihan ku Allah, nya raja cerdik, cerdas, ulama, nya pamimpin. Mata ibu lamun anu rek dijadikeun pamimpin usahakeun minimal anu ngarti kana urusan agama. Atanapi anu cinta kana agama, pilih eta jadi pamimpin supaya berpihak kana Islam. Kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi salam tos katingal di Yuswa 11 tahun oge ibu. Ari ibu-ibu baheula Yuswa 11 tahun tos katalar Quran can. Dikain lagi can juga nanti. Katalar tina Quran surat Al-Ikhlas. Alhamdulillah. Kecerdasan Nabi Sulaiman 11 tahun tos katingal ibu. Tak cing kapita budak-budak lamun cerdas. Cing bangga urang lamun budak cerdas, masya Allah, nikmat luar biasa. Ketika dina hiji waktu di zaman Nabi Daud alaihi salam, aya jalmi anu ngagaduhan kebon, jeung jalmi anu ngagaduhan domba. Eta domba da jalmi aramen ka kebon, otomatis domba mah asup ka kebon teh ngarusak. Ngaleuh keneh domba asup ka kebon teh ngarusakna paling daunna. Lamun babi beureum paling sampeuna karajeun daunna. Tapi lamun jelema asup ka kebon batur, daunna diala, tangkalna diala jeung suluh, sampeuna geus puguh. Pagerna nya dirusak. Eta jelema leuwih parah. Ya domba asup ka kebon batur. Atau otomatis anu ngagaduhan kebon teh ngambek. Wawartos ka Nabi Daud, wahai Nabi Daud, kuring gaduh kebon dirusak ya ku jalmi anu ngagaduhan domba. Cek Nabi Daud kumaha atuh ayeuna solusina? Cek eta anu gaduh kebon solusina nama wayahna eta domba jang kuring jadi jadi kuring. Gantian ku domba deui nu ngadaharna. Cek Nabi Daud alus eta bae teu naon harus ngarusak. Tapi jeung Nabi Sulaiman alaihissalam, wahai abdi bapa kuring, kumaha upami kieu sabab ari kitu mah teu adil kasebatna. Kumaha lamun dombana ayeuna jalmi anu ngagaduhan domba teh dibikeun ka anu ngagaduhan kebon tapi sataun. Engke lamun anakan tah anakna milik anu boga kebon. Dombana mah tetep milik indungna nama anu boga naon? Domba. Kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi salam. Jadi sadayana teh satuju anu gaduh kebon, satuju anu gaduh domba oge, satuju. Itu adalah kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi salam. Lamun urang ayeuna kebon urang asup loba batul, kira-kira urang kumaha? Bencit. Kedua, kecerdasan Nabi Sulaiman ayat hiji ayat 2. Ibu-ibu ka kebon. Ka kebonana teh mawa budak. Ayat ibu-ibu duaan mawa budak. 2 hiji awam. Jadi meureun budak sieun leungit dibawa ka kebon. Disimpan di sisi kebon. Anjeunna daramel duanana. Ternyata keur anjeunna daramel datang singa.
Datang serigala di dahar eta budak teh ngan hiji di daharna. Hiji di mantep kamu ka pergo. Akhirna eta indung-indung anu dua ngaku kana budak anu hiji anu teu kadahar kunaon? Ku singa. Jeung nu hiji ieu budak kuring, jeung nu hiji ieu budak kuring. Da budakna tinggal hiji da hiji di mah di dahar kunaon? Ku singa parebut budak. Jadi tiba heula ge aya parebut budak. Ayeuna mah parebut bapana bahkan. Aya ibu-ibu parebut bapana. Cing ieu lasa ibu ulah deureut parebut ka cing babagi-bagi we. Parebut budak tiba heula aya. Komo ayeuna mah parebut bapana. Dua jalan aku eta budak nu hiji. Cek Nabi Sulaiman alaihissalam kumaha? Geus aku daripada para siama. Ieu budak nu hiji teh urang beulah we ayeuna mah. Ari ibu-ibu nu hiji mah seuli, nya sok atuh beulah we ayeuna mah daripada pasea we mah. Ari cek ibu-ibu nu hiji di mah, ya Nabi Allah karunya budak can boga dosa tira kudu ditumaha. Kudu dibeulah, geus we abdi mah ikhlas we ridho lillahi taala ieu budak teh milik si ibu itu. Cek Nabi Sulaiman kumaha? Tah kanyahoan ayeuna mah ieu budak teh milik si ibu anu mas anu ulah dibeulah nu nyebabkeun ulah dibeulah. Da moal aya inung ka anak pasti wau jeung kaduana moal aya inung teu tega ka budak kudu dibun. Anapun si indung ibu anu itu mengaku-ngakukeun bae dibeulah eta teh inung teu bener. Bahkan lain indungna tah ieu budak teh milik anjeun. Tah kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi kitu carana. Lain ieu mah kan can puguh ayeuna pelakuna langsung diteugelan, dipayahan balik hayang dipayahan geus. Lamun sanisok kakara diteuleuk-teuleuk pananganna maling misalna 600.000 nisok eta teuleuk pananganna ibu nu mana nu katuhu maling deui ayeuna kadua kalina teuleuk sampean kenca maling deui katilu kalina teuleuk panangan kenca maling deui kaopat kalina teuleuk panangan naon katuhu maling keneh wewirang lamun 600.000 sanisok kumaha lamun malina miliaran teuteuk di hangkopeahna eta mah paehan lumayan maling badak lain teuteuk zaman tadi aya nu sok maling miliaran korupsi teuteuk di hangkopeahna ulah cenah make kopeah deui tah eta ukuran sok. Akhirna Masya Allah kecerdasan Nabi Sulaiman bisa diketahui. Nah iya teh budak saha? Oh budak si ibu anu ulaheun dipaehan eta bu. Da moal aya tega kolot ayeuna tega budakna dibunuh. Itu adalah kecerdasan Nabi Sulaiman alaihi salam. Bahkan suatu saat Nabi Sulaiman alaihi salam rek ngayakeun perang. Sok saha rek ngayakeun ayeuna sodako kuring rek perang. Lamun ayeuna mah perang mah insyaallah moal aya ibunya. Para paling ge ayeuna mah perang ekonomi, perang ayeuna pergaulan leres. Urang perang ekonomi jeung orang Amerika, dengan perang ekonomi jeung orang Amerika. Da urang balanja teh resep ka Indomaret, ka Alfamart, ka Ceria Maret, ka Gria, ka Jatos, ka mall leres. Sementara tetanggaan ngawarung mikirin kurang dilewat aja sok mahal kebaik mahal seetik mah mere tara tuh balanja teh ulah kanu jauh kanu deukeut meuli ka Indomaret Alfamart gabeung hareukeun orang kafir ongkoh kafir laknatullah serang orang kafir ari balanja ka Indomaret teu boga kae eta jelema teh di mana merek Indomaret minuman Indomaret eta teh orang kafir. Ari tetangga ayeuna mikireun urang warung ngomong curug we. Belian ka warung tetangga tulungan ekonomina saling tolong menolong. Dalam paeh mah urang moal bebeja ka orang Indomaret. Sugan aya nu moal orang Cibombong di orang Cimanggung, orang Indomaret ngalayan aya tuh. Cadu mungkul eueuh. Tah warung deukeut ngalayan mah bahkan nu panginjeungkeun mere nginjem duit poa ka urang. Balanja anu deukeut, bener-bener orang Islam mah. Bener teh Ibu? Lah rasa simpulnya rahasia kasinggung tuh kudu kasinggung mah mikir tak gitu
Sulaiman alaihissalam sok saha norek sodako hari perang. Kan urang mah perang ayeuna perang ekonomi. Perang pergaulan itu ngaku orang barat kafir musuh orang-orang Yahudi, orang Nasrani, ada penampilan orang seperti kafir. Buuk di bereman gitunya. Ceuli di antingan. Sampean ayeuna ala mancingan di soe-soe di rawing-rawing. Gitunya. Ari beureut hideung. Mangi duit jadi si anak soleh. Mikir. Teh orang Yahudi kudu diperang kadang resep udah teh bangga ayeuna gaya urutan gaya Korea. Ya, gaya Lee Min Ho, Chi Min Ho, Chan Hai. Gaya-gaya orang barat tanpa disadari. Mirip-mirip ayeuna Sarukan, Amir Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan. Sanjay Dutt, Sri Devi, Madura Dikit, Rani Moherji, Kazo, diturutan. Orang barat kalau kami turutan berarti perang ayeuna teh. Perang ayeuna pergaulan jeung termasuk perang teknologi. Tah ayeuna ge zaman Nabi Sulaiman aya perang, sok murek perang sodako. Aya ayeuna gajah sodakona kerbau. Aya ayeuna domba sodakona ayam. Aya ayeuna simut sodakona sireum. Ari ceuk gajah teh kok kaera cenah simut sodako sireum. Ceuk Nabi Sulaiman alaihissalam al-qudrah bi qadril qudrah. Kemampuan mah kumaha kemampuan ibu. Mampu urang sodako ayeuna artos 1000. Mampu 2000, mampu 500 perak, 500 perak. Teu mampu 2500 atanapi 1000, atuh sedekah doa. Ngadoa mah aya urang ulang tahun, ngadoa. Jadi kumaha kemampuan. Ayeuna urang teu bangun, masyaallah. Aya nu mampu tanagi. Aya anu mampu kai. Aya nu mampu semen, bahkan nu kabagean sembako dicokotan sasat alus eta teh. Urang ge mutu dibikeun eta leuwih gede ganjaranna. Anu teu kabagean teu boga kaera berarti zaman nu beunang teu kabagean teu beres sasak acan. Kaera eta jelema nyung sampai ka bumi aya ayeuna keneh. Butuh bersih. Tah kitu, pada bisa. Jang naon? Jang urang, jang agama, jang kamaslahatan. Asup ka surga jalma ku jalan naon wae. Kadang statusna nu jadi ajengan bisa asup ka surga, nu boga ilmu bisa asup ka surga, nu jadi petani bisa asup ka surga, anu jadi pedagang bisa asup ka surga, anu ngabelaan agama, belaan ceuk paribasa ninggalkeun keluarga demi kemajuan Islam, demi kemajuan ayeuna pengajian bisa asup ka surga. Anu ngadamel peuyeun goreng pisang, ngadamel cai kopi jeung ayeuna itu teh naon nu di daunan teh eta teh cimpul mah tara picawa tara pintariguan asup ka surga. Jalan naon wae asup ka surga mah ibu. Hadir ka pengajian eta teh asup ka surga ku jalan naon wae. Da surga lain jang ajengan, lain jang kiai, lain jang ulama, surga mah jang sararea. Yuk urang babarengan ka surga siling emutan dina masalah kasayang. Kumaha kemampuan urang ngalakukeun kahadian kunaon wae para ibu sadayana leres. Tak doakeun ku ibu-ibu sadayana kobon cing beres. Barudak salena geus diwarese ayeuna teh. Berlaku ibu-ibu harangeun di kamar digegepan ku salaki di semutan. Ari budak urang salare di WC. Mikir bereskeun. Can mampu cenah Ustaz ku duit mah doa sok ngadoa cing yakin ngadoa moal poe. Ya, cing buru-buru beres cing saladar tanu baleunghar teh karorek wae jiga nu dibawa bae eta. Harta teh moal teu dipake jalan ka jalan Allah mah. Leres. Sakitu ibu, ieu mangelingan. Cing aleling deh jeung aleling hungkul beureum tak ada dia ge. Itu adalah kecerdikan Nabi Sulaiman alaihissalam. Seorang raja berilmu berwibawa. Bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam
dipasihan mukjizat ku Allah. Wali Sulaiman riha, tinggal dina surat Saba. Nabi Sulaiman bisa ngelehkeun angin. Tapi disesuaikan ibu karena kemampuan sesuai keimanan. Urang mah kadang hidup dalam dunia ayeuna hayang kalebihan. Ustaz, abdi hayang bisa ngapung. Abdi mah hayang beunghar. Moal ari teu takwa mah disesuaikan ku Allah. Kudu takwa ku Allah maka dibikeun istiqomah kun tolibal istiqomah wala takun tolibal karomah. Teu akan ke istiqomahan karomah maka dibikeun ku Allah. Urang mah hayang beunghar tapi ibadah hese. Tahajud tara, duha tara, pengajian tara. Nyarioskeun hayang naon? Beunghar moal takwa heula Allah wa may yattaqillah. Nabi Sulaiman dipasihan angin, biasa ayeuna naklukkeun angin sabab keimanan jeung katakwaan. Bahkan baheula ibu di Mekah aya wali Allah salatna make belangkon, bangun orang Jawa Imam Nawawi, orang Arab meureun usil ditepak orang-orang teu nyengsol. Atuh akhirna kota Mekah nyengsol ibu eta. Sabab nu ditakonan tepakna wal saha cenah ieu ceuk aya wali di paingan aya nu kopehana nyengsol dibenerkeun deui we kopehana lempeng deui we kota Mekah teh. Itu adalah karomah. Pasti manusia kabeh dibere karomah, dibere kelebihan. Termasuk ibu-ibu nu rajin ibadah takwa, aya budak gering, aya budak rieut, nyandak we cai ciduhan we sok icu ibu-ibu. Cager. Kunaon budak urang ayeuna tara nurut ka kolotna, da ibu-ibuna tara daek pangmasakeun jang budak. Sok urang daek masak jang budak kan, dimimiti panangan urang di wasukna, di uyahan, di pecinana ngaleres, kadang diciuan ku urang cing turun sia budak urang jeung salakina. Matak salaki urang loba ayeuna nakal, loba bangor jeung budak urang teh turut ka urang teh, da urang tara daek masak. Meuli langsung we, meuli langsung mau masak rea moga. Bisi goreng, bisi legesna panangan, matak salaki jeung budak nage teu daek turut. Sok nyeuh pasakan jang salaki jeung budak urang supaya turut bari ngadoa. Salaki abdi cing satia, budak abdi cing soleh, cing solehah. Kitu ibu hikmahna kudu daek masak ibu-ibu di imah teh. Marasak sok marasak, cingeuna abdi masakna. Supaya naon ngaruh bari ngadoa. Keur masak teh maca sholawat, maca istighfar, maca asmaul husna. Eta ibu pangna ayeuna supaya ngajalan rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Gitu. Mikir we doakeun Ustaz, abdi teh cing soleh budak. Ari manehanna teh soleh. Hayang didoakeun soleh kumaha kolotna ibu, kumaha indung bapana. Lah budak urang hayang soleh, ngarangan we soleh nya. Bener. Gelap deui. Lima pengarsa Islam. Teu maksud ibu. Ceplosan. Yang ngaranna Asep atau Alus. Ngaranna ibu budak-budak teh Asep, ame Asep, mabuk, ame dipika cinta, Asep mabuk, komo Muhammad geus halus eta. Bahkan Nabi Sulaiman ibu bisa ngelehkeun jin oge bisa makhluk ku Nabi Sulaiman alaihis salam. Bahkan Nabi Sulaiman kantos miwaran jin tuh di laut aya naon cokot. Pas dicokot ibu di laut teh aya peti ku jin. Pas dibuka peti teh aya jelemahan. Kaget Nabi Sulaiman. Ari anjeun aya di dasar laut, dulu di jero peti bisa hirup. Di mana anjeun dahar? Ceuk eta hiji lalaki. Rizki di Allah. Kunaon pangna anjeun make aya dina jero peti? Hikmahna baheula kuring teh ngurus kolot, ngurus indung bapa, dugikakeun maotna. Ngan dina doana indung bapa ngadoa ka Allah, ya Allah, budak kuring anu ieu jadikeun hamba Gusti anu selalu ibadah ka Gusti, bari ibadahna ulah apaleun makhluk, ulah apaleun jelema, ulah apaleun batur, nya ku Allah diasupeun kana peti tuluy disimpen dina dasar laut. Barokah naon ibu berbakti kan jadi indung bapak makanan lagi langsung di surga. Mata kade ibu doa anak kolotna sacidul betul saucapnya nyata.
beda jeung doana ini ibu bapak anu goreng alangna saciduk bau saucap beladuk hamil. So doana budak kolot mah ijabah. Ngadoakan budak teh cing alus, cing solehjang, cing bagerjang, cing ngaraos. Di ustad itu tuh pabudak kene. Sugan we atuh aya nu kapilih jadi jodohna. Ngomong apa rawan halus. Gitu. Atas ibu. Nabi Sulaiman alaihissalam, bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam alaihi sadayana bisa nyarios sareng satoan. Ketika ayeuna rombongan sireun, ayeuna keur di jalan, ya ayyuhan namlu dukhulu, eta gedeung sireun, hei, balang-balang kuring arasut anjeun kana liang. Naon sababna? Sabab raja urang tu Nabi Sulaiman rek kalangkung lamun teh anjeun teh arasut kana liang, bisi katincat ku balang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman senyum, ibu seri. Nabi Sulaiman salam, sabab nartoseun kana bahasa sato. Itu kehebatan Nabi Sulaiman alaihissalam. Nya nabi, nya raja, nya rasul, kekayaanna setengah dunia. Tersombong tapi Nabi Sulaiman nyarios hada min fadli rabbi ashkuru am akfur. Ieu teh karunia ti Allah. Jadi lamun anu beunghar urang dianugerahan kabeunharan ucapkeun hada min fadli rabbi, ieu teh karunia ti Allah. Urang diberi ilmu hada min fadli rabbi, ya teh karunia ti Allah. Urang diberi pangkat hada min fadli rabbi, ya teh karunia ti Allah. Urang hadir ka pengaosan ucapkeun kurang hada min fadli rabbi, ya teh karunia ti Allah. Batur mata dikersakeun dae ngalengkah ka ieu tempat, tapi ibu-ibu bapak-bapak dae kersa ngalengkah ka ieu tempat, ieu teh karunia ti Allah. Ucapkeun setiap hari ieu teh karunia ti Allah. Bahkan lamun bisa mah tulis dia payungan bumi hada min fadli rabbi, supaya urang ingat bahwa kabeh anu ditakdirkeun ku Allah keuna ka urang adalah karunia ti Gusti Allah. Hada min fadli rabbi. Dina suatu saat Nabi Sulaiman ngumpulkeun bala tentarana, golongan jin dikumpulkeun, ifrit dikumpulkeun, sasatoan dikumpulkeun. Ngan aya hiji sasatoan anu teu minum kumpul, diabsen ku Nabi Sulaiman. Tah eta pamimpin anu alus, sok ngabsen ka rakyatna. Jadi ku Pak RT ku Pak RW teh diabsen, dia ibu butuh ngaji saha, bahkan kudu aya absenan ieu mah. Si anu mana hadir teu, nu teu hadir bisi maot teh ka imahna. Kitu. Nu teu berjamaah saha, nu teu pilu pengaosan saha absen. Perhatian ka rakyatna. Bisi teu beugeuh beas bere beas. Bisi loba teuing beas penta beasna. Absen rakyat teh. Nu gering wowo. Nu cager ulah digeringan. Cing doa teu leuwih cager. Cing leuwih cager kedae ka pengaji di absen ku Nabi Sulaiman. Nah suatu saat teu aya manuk hiji, manuk naon? Hudhud. Mali hudhud, ka mana ieu manuk hudhud? Allah ieu dina absenan. Disatrap ya Allah mah. Aya ibu-ibu anu teu hadir ayeuna nu biasa tanpa alasan, setrap tangtungkeun, turunkeun ti luhur ka handap. Di absen. Ternyata manuk hudhud. Teu fungsi lami tidinya datang. Geuning datang maneh manuk hudhud ka mana wae maneh. Naon alasan cing puguh ieu sok nu pantes nyeun alasan. Batur-batur kumpul apel pagi ieu eueuh. Ceuk manuk hudhud hampura Nabi Allah, pangna kuring telat, kuring teh ayeuna ka negara Sabah. Aya negara Sabah teh deukeuteun kota Yaman. Di negara Sabah aya hiji kerajaan luar biasa. Bahkan dipimpin lagi ku awewe. Ngan eta ibadahna kana matahari. Cuk Nabi Sulaiman, aduh, ibadah kana matahari. Ya tanggung jawab urang ieu nu can ibadah ka Allah, make kana matahari. Kieu ayeuna mah manuk hudhud, kulantaran anjeun ayeuna nu manggihan naon? Eta kerajaan bikeun ieu surat ulah waka mangkat anjeun lamun teh mah can apal kesimpulan dina eta surat. Naon dina surat isina? Dina surat isina innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim aslamtu. Dibikeun
dibawa ke mana Hudhud ke kerajaan Sabah deketan Yaman nyaeta disebutkan Ratu Bilqis. Dipurangkeun ka kamar Ratu Bilqis dibaca, ternyata tulisan ti Nabi Sulaiman kudu Islam eta Ratu Bilqis. Ratu Bilqis ngayakeun musyawarah. Tah eta ayana pamimpin kudu sering musyawarah. Maka dina suatu saat para sahabat tumaros ka Rasul, ya Rasul, seandainya anjeun ngantunkeun ambak nur ardi khairun, nah ayeuna jero bumi tegasna maot leuwih alus tinimbang hirup atana leuwih goreng. Lamun seandainya anjeun ngantunkeun ya Rasul, cek Rasul para sahabat, lamun teh mah anjeun aya dina jalan ibadah pamarentahna alus, tuluy anjeun osok daek musyawarah, tuluy jalma-jalma nu baleun harteu kalreh, maka hirup anjeun leuwih alus daripada maot. Maka sok sanajan kuring maot pamarentahna adil, tuluy ayeuna resep musyawarah, tuluy nomor katiluna ayeuna nu baleun harteu korek, maka hirup di dunia leuwih alus sok sanajan Rasul ngantunkeun. Tapi seandainya ayeuna pamarentah geus teu adil, tuluy ayeuna kiblatna jalma-jalma lain ka musyawarah, justru nisa hukum kiblatukum, awewe jadi kiblat, urusan kumaha diatur ku awewe, tuluy jalma-jalma anu berat anu beunghar korek merepet bin bahil cap jahe buntut kasih ran, maka leuwih halus maot. Lamun geus kayaan situasi kitu, ibu anu bager jeung nu korek teh beda ibu. Anu bager mah geus karek ge mere pasti itu nu mabagi eta teh tah hatena teh ngaduakeun nuhun geulis cing kase cing babari dari geusira sakitu kan lemuran digarenya. Ya wes. Ayo nu masihan kaduangan nuhun cing barokah cing panjang umur cing balik balik rezekina cing digentosan tuh didoakeun. Padahal nu dibere nama teh saparibasa nama teu sapira leres, tapi doana panjang. Komo urang lamun merekan ngamen di jalan cing ka haji ada mere 2000. Ya, urang atuh jadi hangnaman ka di 2000 cing ka umroh kapan di 2000 salamat haji jeung umrohna gitu. Eta doa ibu mahal. Nu bager mah di doa. Beda jeung Korea, sia mah saya mah pedit, cing cilaka mobilna cing tabrakan, cing leungit hartana cing kaduru, budakna cing gering. Tuh doakeun Korea menang lah karet ulahnya sok bikeun mah aya. Bila perlu salah ibu barikeun sok bikeunan sadakoheun. Oh bikeuneun. Hartos ibu ulah kok cilaka lamun Korea. Pamarentah dikit eta ge Ratu Bilqis sok sanajan kafir musyawarah. Wahai para menteri, wahai para pati, ieu teh aya surat Nabi Sulaiman kumaha ieu solusina. Nah urang teh kudu kumaha cuk sapalihna menteri. Weh, Ratu Bilqis ieu mah ngajak perang, geus urang perang. Cuk na sapalih deui ulah, lamun perang teh risikuna gede. Risikuna mun lamun urang meunang ge pasti aya nu mati, nu maot. Geus wae nama diplomat, kumaha diplomatna? Urang kirim utusan. Engke lamun teh Nabi Sulaiman dikirim utusan 500 tentara istri, 5 anu gareulis 500 tentara pamaget nu gareulis bari nyaranda emas intan berlian jamrud. Engke lamun Nabi Sulaiman narima kana intan berlian jamrud eta berarti eta teh lain nabi, karek raja. Berarti karek kasegan, kene ku pamere. Nyamanu kudu laporan ka Nabi Sulaiman, wahai Nabi Allah, itu utusan Ratu Bilqis pada kadieu. Akhirna eta Nabi Sulaiman nyiapkeun agreng, bangunan nu agreng. Pas datang eta kaget ningali bangunan Nabi Sulaiman sakitu indah jeung luar biasa. Nya ngirim ahli diplomat ti Ratu Bilqis namina Mundir bin Amru. Eta Mundir bin Amru teh ahli diplomat ti Ratu Bilqis. Cek Nabi Sulaiman kuring teu butuh duit, teu butuh emas, teu butuh ayeuna abid jeung amat, kuring mah butuh raja anjeun asup Islam jeung alanjeun. Ya ayeuna panggil we ka dieu raja anjeun. Eta Ratu Bilqis dipanggil, Nabi Sulaiman alaihissalam
marentahkeun ngayakeun sayembara saha anu bisa mindahkeun ratu kana kerajaan Ratu Bilqis jeung Iprit kuring sateuacan anjeun tatih tina kursi anjeun kuring bisa mindahkeun. Heula teuing aya nu bisa gedeung tuh aya saha walina Allah namina Asad bin Barhoya termasuk Asep bin Barhoya wali Allah kuring bisa leuwih cepat kuring mah can ngicep anjeun geus bisa mindahkeun kerajaan Ratu Bilqis dipindahkeun ibu aya teu bisa kitu da lamun aya nu bisa kitu di dieu nya geus pasantren Cikalama kobongna pindahkeun ka dieu geus teu kudu ngabangun nya atawa kobong-kobongna we isian santrina pindahkeun ka dieu teu kudu ngabangun kali isian we ku santrinya we santri ibu-ibu arasut cicing di kobong lah daripada cicing di imam kasih jeung salaki mah geus cicing di kobong lah lamun aya nu kitu bisa di dia aya teu sok nu aya daftar we nya pindahkeun atau pindahkeun we lah di toko bangunan semen kesik besi teu beureun kalengitan sanu maling na ieu aya nu mindahkeun luar biasa dikakeun kitu walina Allah bisa dugikakeun kitu Ratu Bilqis datang ke kerajaan Nabi Sulaiman di Nabi Sulaiman mah ibu lantai Nabi ku kaca jadi aya laukan di handapna jiga akuarium atuh eta Ratu Bilqis nyingsakeun androkna teu disingsakeun jeung Nabi Sulaiman eta mah kaca kuat ditincak oge sangkaan meureun dina wahangan atuh buri cak buri naong atuh da Ratu Bilqis teh geulis ibu geulis ulah hayang salokon beureun jiga abinya Ratu Bilqis teh jauh ka langit tengah ka langit hayang aku jeung Ratu Bilqis geulis ngan peda buluna rada loba geulis tapi aya buluan sok kuat we teh biasana mah buluan kitu mah awe buluan nu kumisang eta Ratu Bilqis karek ningali kerajaan Nabi Sulaiman kagum aneh luar biasa. Masya Allah kana lam yasha lam yakun. Ieu luar biasa kerajaan luar biasa. Akhirna ngepel Ratu Bilqis rek sombong rek takabur teh sabab geus leuwih segan ningali kerajaan Nabi Sulaiman alaihi salam. Akhirna cok cek Nabi Sulaiman teh wahna kudu Islam. Nya siap atuh inni amantu bi rabbil alamin. Kuring iman ka Allah Subhanahu iman ka Ratu Bilqis ngan anjeun iman moal ngarusak jeung Nabi Sulaiman teh kana kerajaan ti anjeun sok anjeun rek jadi raja di negeri Sabah mangga ngan anjeun kudu iman bahwa kaum-kaumna akhirna teu nyembah deui kana matahari ayeuna mah nyembah ka Gusti Allah. Ratu Bilqis jeung bala tentarana ngan eta Ratu Bilqis ibu da malum istrinya istri mah istina salawatna kan salapannya kaerana salawatna salapannya laras teu sawatna gede tapi kaera lebih gede deh istri mah kieu kana diseureun Nabi Allah kumaha atuh lamun kerajaan urang mah dihijikeun jeung kerajaan anjeun maksudna mah urang teh jomblo pan jomblo geus kawin kitu maksudna mah ieu mah kan api-api nama urang hijikeun we kerajaan yuk jeung Ratu Bilqis teh Nabi Sulaiman rada tahan harga enggak sok manek jadi raja kudu jadi raja kumaha lamun leuwih diakrabkeun leuwih deuketkeun maksudna lama daek teu maneh kawin ka urang gitu kan ari awe mah kitu lah sok api-api teh nya api-api kitu keur aya batur mah nya ari geus luraan popoekan leuwih garang geus leuleus ke lalakina kurang keneh kawin kurang keneh gitu nya akhirna cek Nabi Sulaiman ngarti atau kitu mah maneh yang dikawin ku urang nya sok atuh nikah ayeuna Ratu Bilqis jeung Nabi Sulaiman nikah hari bisa deh Masya Allah saatosna Ratu Bilqis jeung Nabi Sulaiman nikah atuh kerajaan leuwih agung otomatis Nabi Sulaiman lebih besar kagagahanana kakuatanana lebih agung disegani Masya Allah cek sapali kaum mah bahkan ibu Nabi Sulaiman mah istrina teh 1000 kemun urang boga pamajikan 1000 ilah di kolorna jiga kantos Nabi Sulaiman takabur ka Allah abdi cenah arek beutingan istri 1000 saputing
akhirna lahir budak naon budakna aya kakurangan tah ulah sombong ibu pasrahkeun we ka Gusti Allah. Batak sabenerna mah teu meunang ibu kanu jomblo kieu iraha kawin teu meunang eta teh. Kanu teu boga budak iraha boga budak teu meunang eta teh. Sarua jeung kieu iraha maot. Tak ulah sombong. Da kumaha Gusti? Bahkan Nabi Sulaiman kantos nih rada sombong salih da malu raja ya pantes rada ge sombong. Ieu mah urang teu boga naon ieu mah reon utang gede sombong teu pantes. Manusiawi na aya Nabi Sulaiman kantos kuring rek merek kadaharan makhluk Allah duwikakeun kabeh termasuk laut salaut yang dibere kadaharan. Ternyata ayeuna karek iku hiji laut dahareun geus rek seep bahkan seep. Ulah sombong. Pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah. Da kabeh ge Gusti. Urang mangan saukur ka titi. Ari salaki titipan lain. Nya sodakohkeun da titipan. Begitu para ibu sadayana. Akhirna Nabi Sulaiman bangun luar biasa. Dugi kakeun ngantunkeun Nabi Sulaiman mah ibu nuju tatih. Dah syariat Nabi Sulaiman netepana tati hungkul. Kan aya sujud hungkul, syariat Nabi Daud aya tati hungkul, aya hungkul, aya umat kanjeng Nabi mah kan aya nangtung, aya suku, aya sadayana aya. Sangkaan ceuk jin teh can ngantunkeun Nabi Sulaiman pada tos ngantunkeun. Sangkaan keur salat. Ceuk sapaina kaos sangkaan keur ngamanoran, ayeuna ngabangun bangunan anu dibangunan ge ku aku jin. Ngan kurinyu iteukna ayeuna ngaguprak Nabi Sulaiman. Oh Nabi Sulaiman teh ngantunkeun. Akhirna dirusak kerajaan Nabi Sulaiman. Tinggal jadi we ayeuna Haikal Sulaiman. Tinggal kenangan, tinggal sejarah kerajaan Nabi Sulaiman alaihi salam. Hikmah tina kisah Nabi Sulaiman kumaha hikmahna ibu keur urang. Hiji urang lamun dibere nikmat ku Allah sadayana hadza min fadli rabbi. Kadua, urang dibere naon wae ku Allah, dibere kekuatan, dibere kapangkatan, dibere kebenaran, dibere kesehatan, dibere kenikmatan, gunakeun pikeun ibadah ka Allah. Syukur-syukur lamun urang bisa mislamkeun batur dugikakeun batur asup Islam. Kartos teh. Jadi kabeh oge ibu hirup di dunia mah simpel. Nya simpel ibu. Ieu teh bakal hisaban leungeun urang teh. Cih leungeun urang teh ieu teh sapoe ayeuna teh dipake naon? Dipake nulungan batur, dipake melayani salaki, dipake dzikir, dipake sujud teu talan urang teh. Badan urang teh dipake ruku teh. Dipake gerak-gerak salat teh. Tapak urang poe kamari jeung poe ayeuna loba ibadah, loba maksiat. Itu urang teh kamari teh urang teh ngomongkeun jelema teh tiluan. Nya, ayeuna mah ulah tiluan duaan atuh urangan. Isukan sorangan, isukan deui diteu ngomongkeun batur. Da urang sok asarah teh lamun teu ngobrolkeun batur teh da paling meunang ngobrolkeun batur teh nya. Paling meunang mikiran batur aya di sorangan teu kapikiran poho-poho mandi-mandi acan. Gara-gara ngobrolkeun batur. Terus sibuk mah simpel, lakukeun aya waktu salat, waktu tahajud, waktu duha, waktu maca shalawat, waktu zikir, waktu ngaji, waktu ditabudak ka masjid, waktu urang da ka masjid, waktu ka masjid gitu kan. Simpel teh ibu. Boga duit meureun beli beusi, teh boga duitnya doakeun Pak RW cing boga beusi. Kitu jeung Pak RT doakeun. Domba cing buru-buru aranakan kemet teh malencit. Bener teu? Tak doakan domba cing badak ayeuna raya bung langsung mecet lamun badak. Mun leutik mah ulah da karunya mah kabagean. Leres teh. Nah kitu para ibu sadaya. Geus hirup mah urang babarengan, urang sasarengan, cing loba eling aya nama ka Allah, cing loba ingat ka Allah. Ya, terutama cing jadi peringatan kamari dulur urang, tetanggi urang, keluarga urang aya nu ngantun. Ngantungkeun mudah-mudahan ngantunkeunna mautna husnul khotimah, ditampi iman Islamna, dicaangkeun di alam barzahna, ditempatkeun ku Allah dina rabbatul min riyadil jannah. Cing jadi pepeling dipikeun urang. Urang ge bakal naon? Leuheun tetangga urang mah mau teh aya nu ngurus, aya nu ngadoakeun, leres. Urang iraha bahwa urang aya nu ngadoakeun teu nya.
Tak buru-buru mau ayeuna mah pun loba kene balan anu aya pamanian ke. Daftar di ayeuna sok nya siapkeun boena daftar di boy sukan si maot. Itu neuneuh boy di imah teh. Mun bisa Padung yang di nya anu kuburan teh di imah. Nya tapi saeutik sarau nya belas satre. Satre manyarekan. Ah gitu para ibu sadayana. Tak mudah-mudahan anjeunna dalam barjana cing ditempatkeun aya dina rahmat caridona Allah. Atuh keluarga anu dikantunkeunana mudah-mudahan dipasihan kasabaran. Ayo urang sami-sami ngadoa sasarengan. Hapunten ibunya cara sangsim kuring bisi aya nu teu raos kana mana aya teu? Nya atur nuhun hampura bisi aya nyelekit hati putih dikeun teu bisa sare. Ingat cenah ka Kang Asep, oh bisa kitu. Ingat ka abdi we bahaya ke salah ki diantep tah ceuk. Jadi hampura mata ayeuna ya hampura bisa cara saking raos kana mana. Itu nya mudah-mudahan sagala rupi pamaksa dan ibu-ibu cing dikobol diijabah ku Allah. Yakin ibu jauhnya anu sering ngaos mah bakal suatu saat dikobol diijabah ku Allah. Minimal tenang hatena. Budak-budakna cing soleh cing soleha, santri-santrina cing boga ilmu anu manfaat dunia wal akhirat, anu kana cing istiqomah cing disehatkeun cing dibeungharkeun dijembarkeun mimpi rezekina, cing buru-buru meunang jodohna kawin alus nu geulis nu pinter nu baregeun nu soleh anu baiklah meunang mitoha anu jarang mita kerep melege baik. Ya, ibunya aduh salaki ibu-ibu anu geus keur arusaha cing sarehat cing barokah cing panjang umurna terutama tokoh masyarakatnya sadayana bapak-bapak khusus hadirin tempat cing dijalebarkeun milik rezekina cing ditaranangkeun manahna dohir batina urang saling doakeun doa pidua aku sim kuring ge doakeun mudah-mudahan sim kuring aya dina rahmatin ridona Allah Subhanahu wa taala mangga rasakeun hinakeun di hadapan Allah nyuhunkeun anu teu damang cing sehat anu usaha anu guru cing barokah tanamkeun rasa rendah urang di hadapan Allah kate rendahkeun di hadapan Allah pikiran teu aya di urang diciptakeun diri sekian dihirupkeun ku Allah yuk urang ngadoa sasarengan sok aminan ku sadayana yakin salah saweus anu hadir di tempat bakal aya doana anu dijabah ku Allah Allahumma shalli wa sallim wa barik amin Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dunubana wa dunuba abaina wa dunuba ummahatina wa dunuba masyayikhina wa dunuba jami'il muslimina wal muslimat Allahumma rizqna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fihi min ghairi ولا قوة ولا تعب ولا مشقة منا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا فتاه يا عليم يا رزاق يا كريم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار وادخلنا جنة مع الأبرار وادخلنا جنة مع الأبرار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نسألك الإجابة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين sakitu anu biasa laksanakeun kirang salam langkung nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ayeuna aya bade ka Tanjung Sari ka Darussalam mangga insyaallah panginten istighosahnya istighosah Senin payung malam Senin payung istighosah nya nu banyana nu nyaradak cairnya